Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kata hebatnya di petir, ternyata ulung salamnya siga ayah ehoan. Duka ting di siga lemah kiran petasana. Jadi siga sawara petasana itu bagus lah daripada merobah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi atamma nurahu walau karihal kafirun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qabil. Inna akhwafa ma akhafu ala al-ummatil a'imatil mudillun wa ala alihi wa ashabihi nujumil huda lil ummati wa bihim yahtadun amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Al-ayat wal-makna wallahu a'lam bimuradi. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannati. Al-hadis. Wa qala malaikatu Jibril, innamal asyaru bi rahmatillahi ta'ala. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahu azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kasanggakeun dipayun kahurmatan silaran kamulyaan ka al-mukarramun para alim ulama, para kiai, para hujjah, asatidil kiram, para kesepuhan diwakili sepuh, wabil khusus para masyayikh, guru-guru kaula, guru-guru urang sadayana anu parantos nampak hadir di tengah-tengah urang sadaya, anu dina kamumet dunia ahna ka urang sadayana, sanaos para masyayikh dina danget ayeuna tangtos seueur pisan kasibukan tur karepotan. Tetapi ayana penyelenggaraan Maulid Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diselenggarakeun di Masjid Jami Al-Furqan, tetap para masyayikh guru-guru urang sadaya tiasa rumpangeun hadir di tengah-tengah urang sadaya, ngiringan sareng urang sadayana, ngiringa doa sareng urang sadayana. Maka sepantasnalah hayu urang doakeun guru-guru urang sadayana.
Mugi-mugi guru-guru urang sadayana sing dipanjangkeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Amin. Sugih sami-sami. Mugi-mugi guru urang sadayana sing dipaparin kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mugi-mugi guru urang sadaya sing ditabahurkeun elmuna ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ditambih-tambih kamanfaatan elmuna ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oge anu paling utama mugia elmu guru-guru urang sadayana sing ngamanfaatan kangge urang sadayana. Amin. Ya Allah ya Robbal. Aparatur pemerintah Puspika di Kecamatan Petir atau yang mewakili dina hal ieu Bapak Camat Kecamatan Petir, sareng sadayana pejabat-pejabat anu aya di wilayah Petir anu hadir dina danget ayeuna, urang doakeun mugi-mugi sing dipaparin kekuatan ku Allah bikin ngarumat kana rahayat tetanggapi masyarakat anu aya di Kecamatan Petir, sehingga ngarumat narahayat tu masyarakat muairna Kecamatan Petir, sehingga jadikeun sabab di mana dipikan hidupna ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Segenap panitia Hari Besar Islam Maulid Kanjeng Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimulai ketua dugikeun ka anggota. Di awal rencana panginten bisa jadi minggu kamari, sasi kamari, bahkan bisa jadi di tahun kamari. Panitia ngarencanakeun Maulid Nabi anu diselenggarakeun dina malam ayeuna. Mugi-mugi naon rupiah anu parantos dikaluarkeun, anu parantos dikurbankeun dina mulai embutan tanaga termasuk hartana, anu ditokojuan ku ahli masyarakat anu aya di Kapandeang, sehingga terlaksana dan terjadi Maulid Nabi pada malam hari ieu. Mudah-mudahan ieu ngajadikeun sabab di mana Allah ngalungsungkeun rahmatna. Amin ya Allah ya Rabbal. Mugi-mugi wengi ieu dugikeun ka payuna, bukan hanya seremonial anu pelaksanaan ieu Maulid Nabi, tapi ngajadikeun sandaran pikeun ngalaksanakeun ka payuna pikeun sadinten sawengi urang sadaya utamina nyaeta segenap panitia. Oke, non rupiah nu parantos dikurbankeunana, entos ngajadikeun satu janji jeung wilaharna, mugia dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Robbal. Ibu-ibu, bapak-bapak, santri santriat, pamuda pamudi, hadirin hadirat, tamu undangan anu hadir dina danget ayeuna, anu sasarengan tur sami dina paniatan urang sadaya dina ngajunjung tur ngajunjung Kangjeng Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kahadiranana para wargi sadayana tamu undangan sehingga jadikeun kasababan di mana urang dipaparin kabagjaan tur kasalametan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bagja tur salamet, bagja dunia salamet dunia, oge bagja akhirat salamet akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin sadaya anu dimulyakeun ku Allah, puji syukur hayurang panjatkeun kahadrat Allah Subhanahu wa taala. Rehna dinaungi anu sangat berbahagia ieu, dina tempat anu mubarokah ieu, dugikeun ka saat ayeuna, dugikeun ka malam ayeuna. Alhamdulillah urang syukur ka Allah. Masih kene kapercantanan ku Allah Subhanahu wa taala digenapi atanapi narima rupi-rupi kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala, termasuk nikmat anu sangat ageung anu ngadorong jeung ngaloyongkeun urang pikeun ngalaksanakeun ieu Maulid Nabi, yakni nikmat iman sinaran nikmat Islam anu katiluna di nikmat anu sangat besar sak ulama-ulama nyebatkeun bahwa nikmat dilahirkeun tur diutusna Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi sandaran anu paling utama
di mana kekuatan iman dan kekuatan Islam diukur kurasa minta cinta jeung kadudeun jabang agung jeung kagungan urang sadaya Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dina sabab kumpulna urang agung jeung junjungan urang sadaya dina tempat anu mubarokah dina mahfalah anu mulia ieu ngajadikeun sabab kekuatan nikmat-nikmat anu tadi sehingga nikmat anu tadi bika bakal bisa ngarau tur ngadadah kana ayana kariduan Allah Subhanahu wa taala bisa ngarojo kana kariduan Allah Subhanahu wa taala tur bisa ngajur kana rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Salawat sidareng salam urang suhunkeun ka Allah mugia tetap tercurahkeun ka junjungan urang sadaya kaharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kula wargana ka sahabatna ka pengikut-pengikutna termasuk urang sadaya umatna sanaos urang sadar teu sadar bahwa urang anu kalebetkeun umat anu aya di akhir zaman umat anu tos nontek dina pajamanan bahkan zaman-zaman anu tos jayidah anu disebutkeun cak zaman baheula zaman ayeuna hangis goreng tapi mudah-mudahan di zaman masih bagus dibanding zaman anu bakal datang. Tetapi itulah keayaan urang di zaman ayeuna. Ujian demi ujian, cobaan demi cobaan, ujian jeung cobaan anu bakal ngorowok anu paling utama kana keimanan urang sadaya. Komo di tahun-tahun ayeuna, tahun anu pinuh kaprihatinan, tahun anu pinuh kekhawatiran sehingga tina kaprihatinan jeung kekhawatiran hampir sadayana eta terek ngarowok kana keimanan urang sadaya. Kurang-kurang urang nontek, kurang-kurang urang ngagujilan, kurang-kurang urang tamplok keimanan urang sadaya karena bangetna khawatir jeung kasingsinan urang sadayana. Tetapi dina ayeuna kitu alhamdulillah urang sanaos ayeuna di akhir zaman mudah-mudahan masih kene tercatat dalam catatan bahwa urang termasuk jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu pada akhirna mudah-mudahan urang sing diaku jadi umatna anu layak urang nyuhunkeun rahmat ti Allah Subhanahu wa taala sareng mugi layak urang nyuhunkeun syafaat ti Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah. Dina bulan-bulan ieu tepatna bulan Rabiul Awal mungkin lain di daerah Petir Unggul bahkan mungkin lain di daerah Serang Unggul bahkan sanes di Indonesia Unggul bisa jadi satu kuping jagat raya anu masih keneh nyaking kaimanan anu masih keneh tebal kaimanan pasti ngarasa hoyong ngagungkeun ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komo selain urang mengaku bahwa urang umat Kanjeng Nabi, ujungna urang sadayana hayang diaku jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ibu bapak hadirin sadaya anu dimulyakeun ku Allah. Ibu-ibu kira-kira masih kene hayang diaku umat Kanjeng Nabi. Karena ibu lah kira-kira bagian ini. Lamunannya ibu-ibu nu ngajawab lalaki berarti lalaki biurna bibir bikanu. Ibu-ibu masih kene siap jadi umat Kanjeng Nabi masih. Sakali deui ibu-ibu sampai ka saatnya masih kene hayang jadi umat Kanjeng Nabi. Kira-kira ayeuna ibu-ibu sampai ka saat ayeuna di awal muludan awal-awal urang muludan lamun tema jadi umat Kanjeng Nabi kira-kira perasaan ibu-ibu karasa untung apa karasa rugi? Jawab sing jujur kabeh barang lamun teu ngajawab berarti rugi jadi umat Kanjeng Nabi. Untung apa rugi? Senang apa susah? Kira-kira moal pindah Nabi moal? Rek jadi umat Kanjeng Nabi bae. Yang dimaksud dan diri dia yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi rek terus jadi umat Kanjeng Nabi moal susah rasaan
Moal pusing rarasaan. Hajenting salaki terusaha di lockdown. Pan siga kaduhungna jawabna. Sok ayeuna rek rasa susah moal jadi umat Kanjeng Nabi sakali deui. Moal kaduhung moal. Hajenting salaki terusaha. Kaduhung apa kumaha teh awal atuh. Salaki terusaha rek tetep jadi umat Kanjeng Nabi. Rek senang bae. Kajenting cicing bae ge. Kajenting salaki teu boga duit rek senang bae. Sigana ragu-ragu rangge. Ayeuna nu teu ngajawab berarti lamun salaki susah rek pindah Nabi. Lamun salaki terusaha rek pindah Nabi moal. Lamun salaki teu boga duit di lockdown rek pindah Nabi moal. Rek Nabi saha bae. Rek Kanjeng Nabi Muhammad bener ayeuna sok jaman lockdown ayeuna kari-kari isukan tipetir digirinkeun 80 toronton melalui kapandean kaditu aya 80 toronton anu eusina di dunya beas jeung emas. Bejakeun mentu aya camat. Tak ayana bener, cocok, jujur orang ayana, sing jujur teman kakek. Ayana lamun isuk-isuk ayat teronton 80 teronton bahwa orang kapandean jamaah Masjid Jami Al Furqon tos ngalaksanakeun Maulid Nabi. Pas isukan bener-bener dihitung upamitia ternyata dina emas nuai dina teronton masyarakat nuai di kapandean per kepala kabagian 20 kilo emas jeung 2 ton beas. Naik teh, naik teh, naik teh. Piraku anu saleter dimasalahkeun ari 2 ton teh dimasalahkeun kira-kira lamun dibagian 2 ton naik tante. Lamun dibere emas 20 kilo naik tante. Tanya merek, tanya merek. Lamun sekira-kira ayah isukan 80 toronton datang ka dieu ngan mihape jamaah Masjid Adami Al Furqon atanapi masyarakat ku hadir ayeuna wayahna pindah Nabi nabina supir toronton nu mimiti. Daek teh mendingan teu boga beas apa mendingan dibere beas 2 ton jeung emas 20 kilo tapi maca selawat diganti ku ngaran supir toronton nu kahiji. Kira-kira urang ngaranna saha ta supir toronton? Urang ngaranna juga kira-kira ginjengaran kan sigana lobaan kimbal loba ngaran anu kasal itu ya. Kira-kira mungkinna supir toronton saha supirna? Saurang bae perwakilan ulah kabeh teuing. Nah iya. Kira-kira saha ngaranna? Ismet. Jaki Ismet. Ayah ngaran Ismet di dia ya. Ayah tahan ayah. Udin ayah Udin. Tuh pan loba. Makana ingis lamun ngomongkeun sok ayah. Makana diinjem bae ngaran Ismet ayana bisik daya suga. Lamun ayah diinjem sakeudeung ulah marahnya. Ngarah babari ngomongna lamun mikiran ngarah bae ke ku mikiran beak waktu mah panitia lalanjut ngomong teh ngalamun teh jelema. Ngan saratna ibu-ibu dibere beas 2 ton jeung emas 20 kilo maca selawatna anu biasa maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad diganti jadi Allahumma sholli ala Ismet. Baik teh. Waalaikumsalam. Tetep rek geus jadi umat Kanjeng Nabi bae. Etalah hebatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa anu hadir ayeuna ibu-ibu masih keneh bisa narokeun dina kaayaan walaupun susah sasusah apapun tetap moal ngatrok bika cinta jeung bika deudeuh tetap jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geus ayeuna mah ulah mamarahan bising salaki keur di lockdown
Ya insyaallah sarakini lockdown mah hikmahna gede. Diparisa kapidan tuntungna mah negatif penyakit corona, nah, positif beteunna alhamdulillah. Ah, sakit kuturin bangka ya nama bangka segala galak kejadian anu diturunkan ke Gusti Allah masih besar hikmah daripada kejadian etana lamun ngehaja-haja daya korona cicing lima pamajikan pamarahan gara-gara corona di lockdown pamajikan ngamaklum positif pamajikan alhamdulillah. Mana mengarungi ganti Gusti Allah eta sakadar jika tukar bagian beas anu sarater dua letter pembagian corona. Ah daya kabejana urang-urang di urang kapandian kalaparan gara-gara corona. Lamun sampe urang kapandian sampe ke kalaparan ku gara-gara corona. Lain baik pamarintah bahkan urang sorangan menjadi tatanggana bakal kadosaan ningali tatangga masih kalaparan gara-gara corona. Naon sababna? Ayeuna tos diuji ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngalaksanakeun Maulid Nabi karena tertera di dalam Maulid Nabi aya nilai-nilai sosial anu dibuktikeun kurang kayak urang bukakeun ka guring lamun kabagian keneh waktuna. Maka siap ayeuna jadi umat Kanjeng Nabi siap. Naon untungna jadi umat Kanjeng Nabi hayo? Coba yang nanya, nah untungnya jadi umat Kanjeng Nabi pakai ngomong untung-untung. Bahkan orang dia ngomong mas susah nih, karena bias 2 ton yang emas 20 kilo terdaik tindak Nabi. Tapi nah untungnya jadi umat Kanjeng Nabi, ayo. Ayo, nah untungnya, ayo. Nah untungnya. Akhirnya orang lamun seceritakan pangkat Nabi mah ke semua ayah anu ngelekin ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka disebutkan Sayyidul Anbiya wal Mursalin 124.000 pangkat Nabi 315, 14, 15 pangkat Rasul hanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu cinta ka Gusti Allah sangat luar biasa jeung Allah mencintai Kanjeng Nabi sangat luar biasa melebihi nabi-nabi anu lainna bahkan di Al-Qur'an disebutkan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin bahasa wa ma arsalnaka illa rahmatan Amin. Hanya tertera pikeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi ulah diceritakeun pangkat Nabi na geus moal kabayang moal kagambar dina kagagahanna urang sorangan jadi umat Kanjeng Nabi henteu saeutik nu sirik deun ka urang bu henteu saeutik anu sirik ka urang kapandehan teu saeutik jelema anu sirik ka umat Kanjeng Nabi bahkan konon kabarna dina kitab Majalis Susania dina kitab Taurat diterterakeun kaunggulan-kaunggulan umat Kanjeng Nabi Muhammad dibaca ku Kanjeng Nabi Musa hebat ka umat Kanjeng Nabi Muhammad bahkan Kanjeng Nabi Musa alaihissalam sempat usul ka Allah Subhanahu wa taala hayang jadi umat Kanjeng Nabi bayangkeun hayang siga urang hayang siga urang eta pangkat Nabi jeung pangkat Rasul hayang siga urang umat Kanjeng Nabi peh mana kaunggulanana peh mana kauntunganana peh mana kahebatanana sok ayeuna urang bukakeun saeutik-eutik urang ilmiahkeun ieu bahasa urang mumur ieu bahasa ulah garah budak garora di dieu pararinter mudah-mudahan anu kaluap banjeun nini-nini mudah-mudahan singkah hati kacanda karopok urang masing-masing. Lamun ieu seuk panitia pelaksana hari besar Islam anu dikokojoan ku DKM Masjid Jami Al Furqon kira-kira rencana muludan diraha ieu panitia rencana muludan ieu pas mondar apa pas diraha rencanana musyawarahna aya musyawarah teu ya aya musyawarahna sok mana panitia musyawarah muludan teu diraha pas muludan berarti kira-kira dua sasihan ka dieu ya. Umat Kanjeng Nabi dikumpulkan helanan di Masjid Jami Al Furqon bukan di mana musyawarahna ku panitia atau ketua. Nah, rek naon? Rek ngalaksanakeun Maulid Nabi. Anu dieusi acara Maulid Nabi teh kumangrupakeun pangajian jeung sajabana anu akur biaini, anu akur jeung dilalahna. Dilalah naon? Dilalah kana ayana Maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangka pikeun kaistimewaan jeung kautamaan umat Kanjeng Nabi Muhammad karena perencanaan Maulid Nabi keur terjadi malam ayeuna Maulid Nabi harita segenap panitia geus meunang ganjaran ti Allah hiji hebat cenah naon karek musyawarah rokok bawa sorangan
kopi bawa sorangan, terugi ieu jeung itu sagala-gala terugi karena ngomong deuk guru dan tua bahwa malam ayeuna harita kemet geus meunang ganjaran di Allah. Ayeuna terjadi ayeuna geus teu kudu diceritakeun ganjaranna loba jasa. Ganjaran mulu nyata luar biasa kok. Sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Ngan kira-kira teu saeutik manusia mah. Ai urang setan teu kadeuleuk urang setan, ngan bentuk setan teu kadeuleuk urang, kan gaya setan sok nempel di manusia. Di mana aya nu niat hade sok aya nu niat goreng. Tapi insya Allah kapannya mantep iman dikecualikan kepada maulawan ayah. Lamun teh masuk di daerah mana ayah nu rek kehalang-halang karena acara mauludan, rek kehalang-halang karena kehadiran gerak wayu panitia. Lamun sampai terjadi kemuluan diacak-acak wayu. Cak eta jalma nu ngomong 2 bulan kaburi kemarin. Mangka eta jalma anu ngomong goreng kitu dosa, tacan dosa. Tacan dosa. Akhir dina kemudian dina malam ayeuna terjadi diacak-acak ku jalma ku niat goreng tadi. Karena mana berpikir dua kali, ah aing peperihan kudu ngayakeun sagala-gala mah sorangan hararese geus aya anu maju gembor ge geus aya maju teteh geus alhamdulillah sadarlah bayana terjadi ngacak-ngacakna sampai terjadi maulud dan ayeuna mangka dina terjadina eta jalma anu boga niat goreng tadi lain meunang dosa tapi meunang pahala ku gagal ngalaksanakeun ka gorengan. Eta hebatna umat Kanjengna Nabi. Mangka henteu saeutik umat-umat anu sanes bagus eleh kabeh ti umat Kanjeng Nabi, mangka pangkat Nabi jeung pangkat Rasul ge kacadayana hayang jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon sababna? Karena sajaba kitu dicandak ku Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya 23 tahun ngemban tina amanah Allah Subhanahu wa taala, diutus pangkat Nabi baraya sampai ke kapandean sadayana mika cinta ka Kanjengna. Hanya 23 tahun perjuangan Kanjeng Nabi. Ayeuna urang cinta ka Kanjeng Nabi cinta. Cinta ka Kanjeng Nabi cinta. Moal luntur cintana moal. Moal kagedan ku anginan moal. Moal leungit cinta gara-gara teka bagian beas corona. Moal leungit cinta gara-gara teka bagian duit corona. Moal leungit cintana gara-gara salaki ngadekem bae. Moal leungit cintana gara-gara salaki nganggur. Insyaallah cinta ka Kanjeng Rasul. Naon sababna? Karena ukuran iman anu aya di urang sadaya diukur ku kaayaan cintana ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun cak bahasa urang cinta, cak bahasa belah kulon mah mahabbah. Mahabbah timbul semakin besar, maka bakal timbul besar di tingkat keimanan. Semakin cinta urang besar, maka semakin tingkat tinggi urang pengorbanan demi andika cinta urang sadayana. Untuk urang nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala tina sebab maca shalawat urang disengengkeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kaprihatinan jeung kakhawatiran dina dagang ayeuna sing disingarkeun ku Allah. Amin. Karena manusia lamun teu maca shalawat eta dina sapoe sapenting hukumna dosa. Naon cenah Bu? Urang kapandean lamun teu maca shalawat sapoe sapenting hiji-hiji acak, mangka eta urang kapandean dosa kabeh. Ulah boroning urang sadayana umat Kanjeng Nabi, Allah Subhanahu wa taala impen dina syariatna, syariat pikeun urang sadayana eta shalawat ka Kanjeng Nabi ku cinta-cintana ka Kanjeng Nabi, eta shalawat lagi disimpen dina salat dina lima waktu. Tak bahasa pikeunna mah ruka 12 rukun salat maca shalawat ka Kanjeng Nabi, maka lamun urang teu maca shalawat bakal teu sah salatna. Berarti urang lamun teu maca shalawat dosa kuku. Hukumna nya maca salat yeuk, kira-kira salawatna anu ngeunaan anu tepat. Tepat bae salawat mah teu aya nu teu tepat, ngan kali-kali urang bisa jeung teuna. Aya salawat mah teu aya anu teu tepat, tepat kabeh ge. Ngan anu pas sigana dina jaman kiwari urang bacakeun salawat di bilqulu bae yeuk lalahuna yeuk. Apal sanajan apa? Apal sanajan apa? Ibu apal di apalnya? Mudah-mudahan urang sadaya sing dibaparin kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Para wargi urang anu nuju udur dina dangat ayeuna sing diangkat udurna sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin.
urang sadaya sing dihilangkan sifat keprihatinan urang dan kekhawatiran urang sadaya demi masrahkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala tina upaya-upaya anu parantos dilakukeun ku urang sadayana ya. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Rumah amat ke sholawatna ya. Ibu ulah ngeserikan lamun sawarna gopok. Lantaran lamun diadukan jeng nu tadi mah ya. Nu tadi mah ngararena ya. Lamun ayah nu tadi maca sholawat tenan nabi barengan. Ngarah teka cili goreng na kula sawarna. Sakurang bebarengan bacana selawatna selawat pipin kulit dong seru-seru lah orang seribu kali be tilu kali be lah bilang seru kali be Allahumma salli sebabna awewe ai bapak-bapak mah lalaki. Jeung kaula rumah sakola kaluarna ti ibu-ibu, ibu-ibu awewe mangka kula kumpul jasa kabejakeun boga ibu-ibu anu pararusing. Naon sababna? Nu nyieun pusing urang kabehan kadang-kadang teu akur jeung nu dipusinganana. Ayeuna urang dieu lamun pararusing pikiranna. Ibu gandeng lalaki. Lalaki biru dikangun nanya ka awewe. Kira-kira ibu-ibu lamun pusing mikiran naon hayo? Mikiran naon? Mikiran naon hayo? Ulah gebu ulah ngomongkeun duit jeung beas lah.
Pikiran nak pusing deh. Pusing anu tepat mah musingan urang bising nampuk kana pidosaeun inggis jasa kalakuan urang anu mantak pidosaeun eta kudu dipusingan urang. Tapi hampir rata-rata teu dikaler teu dikidul teu di tengah-tengah hampir rata-rata lamun ditanya ibu-ibu pusingna ku sebab do sok ayeuna lamun tema ibu-ibu karena disebutkan lamun jalma anu sok mikiran anu teu patut dipikiran bahkan teu wajib dipikiran mangka eta jalma balukarna bakal pusing ayana ayeuna rek naros ka ibu-ibu ari nu wajib neangan duit sasaha bapana ka ibuna salaki ka pamajikan nu wajib neangan beas neangan duit salaki ka pamajikan salaki ka pamajikan dengekeun lalaki cicing ulah ngomong nu wajib neangan duit salaki ka pamajikan salaki ka pamajikan sok kurang teneun jawaban ibu-ibu anu jawabna bari jujur bahwa anu wajib neangan duit jeung beas teh salaki urang keprok palu pangulah robadi dicaritakeun ti payung di mana-mana jalma lamun mikiran anu teu patut dipikiran bahkan teu wajib diteangan rageh mangka botak kudu pusing nu aya karena teu wajib neanganna anu kudu pusing mah anu boga kawajiban neanganna lamun ibu-ibu ngomongkeun tadi lalaki anu wajib neangan duit anu pusing mah ulah ibu-ibu kuduna bapana salah teu kira-kira ibu wajib teu neangan duit tapi pusingna duit teh di mana pusingna geus di mana datang duit jenengan ge teu wajib-wajib acan naon kudu pusing. Dina wengi ayeuna abdi bade ngajajahkeun ilmu. Meumpung di bulan mulud beut tapi nakalalaki mah ieu ijajah ilmu khusus ka awe, ilmu ieu khusus ngilangkeun kana kapusingan. Mudah-mudahan ti wengi ayeuna ka payung ibu-ibu anu dipikacin ta ku kaula sing dihilangkeun kapusinganna abdi. Carana mana? Carana eta kompek pikiran kana perkara carana kumaha ngarah ulah pusing ulah sampaikeun mikiran perkara anu teu wajib diteangan ku ibu-ibu karena nu ngaku bahwa eta duit teh ibu-ibu teh lalaki nu wajib neanganna ayeuna kunaon ibu-ibu anu pusing ngarah duit ayeuna lamun ditanya teh ku kula ya ibu eta duit jeung naon ya ayeuna urang petit kira-kira aku teh urang kidul karena alhamdulillah abdi mah rumah tangga tahun 84 sampai ke tahun 2020 alhamdulillah boga pabajikan terbukti kana duit. Ayo urang dia. Begitu. Atuh ayeuna rek kaeuh teu pusing-pusing bawa duit jadi pembagi mah kana duit. Aya. Sok ayeuna urang salah punten lain ku sebab bodoh jadi mah kadang-kadang pinter geus teu ngalamun sampai kadinya. Urang rugi lamun sampai kenyahkeun waktu musingan karena perkara anu teu patut dipikiran urang bahkan teu wajib neanganake. Ayeuna ibu-ibu yang bogan hayang boga duit jeung meuli naon jeung meuli beas contohna. Punten kieu bapana datang bapana punten abdi nyuhunkeun artos cenah bapana pikeunaon kumaha cenah artos pikeun meser beas bapana kabeneran cak bapana abdi tos di pasar petir meser beas dipastikeun beas ka ibu-ibu ibu-ibu nyuhunkeun artos jeung meuli beas tapi dipasian beas ku bapana senang apa henteu senang teu bu tah ieu cocok ibu ieu senang teu basa resep ngeun senang bae lah ibu pusing ayeuna ibu-ibu tadi nyuhunkeun artos pikeun meser teh meser beas cak bapana entah atos mah ibuna karena semakin urang daek ngabebaskeun punten ibuna sanes abi berpihak ka lalaki teh nya lamun lalaki daek ngabebaskeun ka awewena sagala dipikeun ka awewena bahkan di luar jangkauan jeung kabutuhan bangka awe dua-duana ka dieu jeung ka ditu ngakun meun beuri beas sampai teu ka tapai-tapai teu beuri kitu lah mangkana ibu-ibu lamun meuli beas dibawakeun beas ku bapana atoh panter suka tante bapana nyuhunkeun artos deui abdi pikeunaon pikeun meuki meuli lauk cak bapana alhamdulillah abdi teu petir ge cak apa lotos meser lauk aya laukna deui senang teh bapana menta duit deui jeung naon jeung meuli udak kumaha ieu udak lagi kasayangan bapa cak orang nangkung ya apa kak ulah gengsi ulah isin ku gara-gara cap orang angkuh ari wedah mah spesial kumaha geunahna nu ngambeanana
lamun cak salaki seungeut cak orok nangkuk atuh cak orok nangkuk. Bahkan anu bagus mah anu irit panjang sebelum api lampu rumah tarigu kurang berang minyak. Capek nyung pamalikan goloyokin karena minyak kurang. Gogodoh pengep gak kurang. Tapi semua hayang meli udak dibelikan udak nak tanya kasalaki meli udak mah ayang udak naon bapak nak. Naon anu ngenah diambilnya bapak nak. Karena naon lu ngambil udak lu bapak nak. Lain batu. Kau bayar nak naon-naon gak pasok. Oh bapak nak hayang meli ujung naon jenak. Diayakan segala-gala ke bapak nak. Kira-kira kebutuhan ibu-ibu naon rupa dicumponan ke bapak nak. Ibu-ibu sama sekali terjebasan atau siji-iji acan. Dari pajan atau separak-parak acan. Kira-kira senang tante ibu. Tapi kebutuhan dicumponan. Senang apa senang? Senang apa ente? Nah iya salah orang kadang-kadang duit cengawanya. Sedangkan pola pikir orang hanya duit jeng duit baik pusing gara-gara duit dicumponan kebutuhan ke bapak itu cukup baik kebetulan. Pada anu api mah punten ya mah. Anu api mah bu eta salaki ka pasar geus urangan. Mbu bare duit ka pamajikan lain korek. Ku hook ka pamajikan bisi ka deuleuk ku batur. Ianya kudu dikorekkeun deui nah. Lamun cak kasar urang kidul teh mah pamajikan-pamajikan aing teh kudu sehandel ka pamajikan aing. Benar. Pan kitu. Karena gaya awal mah beda. Dibere duit 10.000, jajang 15.000. Gitu teh. Makana timbullah kasusah jeung kapusing. Karena henteu layakna jeung sepatutna anu dipusingan kurang. Bari jeung teu mantak doraka ibu-ibu nalika teu barang mam teu mere mam jeung itu. Karena tadi disebutkeun ku ibu-ibu serangan bahwa eta kawajibanna aya di lalaki. Teu aya daya doraka ibu-ibu pamanten anakna ceurik hayang dar. Teu dibere dar ibu teu doraka ibu-ibu mah. Maka tadi disebutkan urang pusing eta mikiran karena perkara anu pidorakaeun. Inggih doraka karak urang pusing anak jerik hayang jajan teu dibere jajan ku ibuna teu doraka ibuna mah. Anak jerik hayang dahar teu dibere dahar ku ibuna jeung pedah dayak teh teu doraka ibuna mah. Anak hayang mandi teu dipandian ku ibuna teu doraka ibuna mah. Saha nu doraka? Saya mendorong ulasa sian-sian omong kerana gara-gara dikicapan terlomong dengki mempengjujur orang merudan karena dicontoh kurang makan jeng Rasulullah Muhammad SAW sarang istri-istrina makana kurang hayang gaduh pamegat siga kanjeng Rasulullah hayang gaduh istri siga istri-istri kanjeng Rasul maka aku terlayakan kurang antara istri jeng pamegetah kanjeng Rasul sarang istri-istrina kahirupan urang insyaallah ngan urang mah tadi dia disebutkeun seueur kapusingna tah dina sebab itu asas ieu maulid kanjing Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkeun ku para ulama anna afdhalul a'mali wa asra'aha natajan wa adamaha wasilatan mahabbatu nabiyina sallallahu alaihi wasallam fa innaha sababun likulli khairi dunyawi wa ukhrawi. Hanya urang anu picik, hanya urang anu teu berpikir karena ayana maulid nabi itu sifat cinta ka kanjing nabi anu masih ngabogaan rasa pusing anu musingan perkara anu teu kudu dipusingan urang. Maka mudah-mudahan di ayana kapayun ibu-ibu sing disingatkeun perkara-perkara anu matak ngajadikeun pusing. Amin. Kumaha carana? Tengkengkeun diri urang, kencengkeun hate urang, rasa cinta ka kanjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marang salti ka salaki, inget ka kanjeung Nabi. Hewa salti ka salaki, inget deui ka kanjeung Nabi. Sibukeun lisan urang kabehan, kumaca shalawat ka kanjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangka abdi sok kadang-kadang sedih bu. Namun sedih nak lamun dibanding-banding kurang pahala antara lalaki jeung awe lamun ayat timbangan amal tema urang ayeuna sigana mah sigana eta amal burak ka awewe amal bagusna bahkan proyek kahirupan age proyek ganjaran age masih seukeneh awe tibatan lalaki
salaki kerekene pemajikan mah geus ka dapur bener. Salaki kerekene pemajikan mah geus diduhkeun kopi bener. Salaki kerekene pemajikan mah geus ngahadeukeun sangu. Salaki kerekene pemajikan mah geus sagala-gala diropeh anak geus sagala geus jaga. Tapi kunaon beja loba nyeritakeun boh dina ceramah, boh dina pangajian, boh di masjid, boh di musola, boh di imah masing-masing. Tapi kunaon eta neraka loba ka awewe. Bingungnya no sababna siga nama aya perkara anu ngaruksak kana ganjaran, siga nama aya perkara anu ngabatalkeun kana ganjaran. Pan aya anu ngaruksak aya anu ngabatalkeun, sarua keneh beda lapat ngan makna wahida, makna nama sarua bae. Teu beda doang dina kitab Riyadul Badi'ah fasnun didinyana pasal mertelakeun perkara anu ngabatalkeun kana salat. Aya mayub siduha perkara anu ngabatalkeun kana salat, perkara anu ngarusak kana salat. Mafarku bainahuma kumaha bedana perkara anu ngarusak jeung ngabatalkeun sok ditingali kurang dina Riyadul Badi'ah. Perkara anu ngarusakeun teu beda urang maca teu beda urang keur salat. Kali-kali urang dina usoli atawa sejak urang salat tiba takbiratul ihram kira-kira 2 rok 2 rukun deui nu dipigae kurang kana ngabereskeun salat pas meujeunna at-tahiyatul aya nutup nu kaluar hadas urang. Maka balbahdinya kajenting bagus maca patehana, kajenting bagus rukuna, kajenting bagus sujudna, kajenting bagus nunggu sagala-galana. Tapi gara-gara ayat tunker tahyat maka rusak sagalana timimiti sampai kadinya. Ulah diteruskan lantaran perkara ayat ngebatalkan karena sholat. Ulah diteruskan dicaram sholat lagi lantaran kadatangan etah. Tah siga nama ibu-ibu geus ieu ari pagawean panglobana dibatur lalaki. Ieu dua muludan atuh camek kana lalaki awewe atuh batur lalaki. Lalaki mah ngeunaheun boga duit bakok. Tah duit jeung muludan beres. Ya, nu nyieun poe awewe. Nu nyieun sagala-gala awewe lalaki mah bere duit beres kesang ibu sampaikeun ka tuur-tuur teu sare saputing-puting rek muludan lamun ditingali ganjaranna jelas gedean kana ibu-ibu. Tapi kunaon sok loba beja ibu-ibu panglobana di neraka eta sigana mah perkara nu ngarusak kana ganjar. Lebah mana urang sok loba cincong dina lisan urang tara digunakeun sabenerna sok dek kuguruntung ngomongkeun anu teu puguh kudu diomongkeunana. Bari nyeuhan halih ka salaki sampaikeun urang bari nyangu halih ka salaki teu saeutik salaki teu jadi dahar gara-gara ibu. Gara-gara ibu teu saeutik jalma teu jadi dahar gara-gara ibu kan kitu. Mangkana tadi teh kadang-kadang eta salaki aya nu dahar aya nu teu datang ka imah. Naon pedahna lain teu boga sangu aya sangu mah dan gara-gara kadang-kadang ibu ngamseuhanana pan kitu. Makanya tina sebab itu rawat jeung jaga pipahaleun jeung piganjareun tadi ngarah naon ngarah urang papanggih jeung pahalana. Awas dina bulan-bulan ieu karena cak ulama tadi sebutkeun teu aya deui pangutama utamana akmal. Pangutama utamana pagawean bahkan panggesit-gesitna, panglancar-lancarna, panggerak-gerakna pikeun ngahasilkeun sagalana. Jeung pangagung-agungna ieu penghasilanana teu aya jaba iwal landasan urang mika cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka urang ge mudah-mudahan ibu tina sabab urang agungkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun ditingali kurang pengorbanan lah panglobana ge urang di pengorbanan paling sabaraha juta saurang. Paling geus sabaraha lamun urang pikeun bari kana kariduan Allah jeung surgana Allah asana moal kapeser urang. Bahkan dina hiji carita dicaritakeun ibu dina kitab Tanbihul Ghafil masih lembaran keneh anu handap aya diceritakeun ku Imam Jabir. Sok ditingali kitabna ulah dibejakeun halamanna mantap babari nyaanana buka bae timimiti. Ya, insyaallah teu jauh-jauh teuing. Diceritakeun ku Imam Jabir kalasan Imam Jabir silaturahmi ka Kanjeng Rasul soan ngaranna assalamualaikum Kanjeng. Waalaikumsalam. Hei Jabir, kumaha cak Kanjeng Rasul ih maneh malambat ka dina Jabir. Aye naon kitu Kanjeng? Maneh lamun tadi bapa panggih cenah jeung malaikat Jibril. Aye naon Kanjeng malaikat Jibril nyarios kitu tadi? Nya cenah. Dongeng ka kumaha? Nya nyarios kenaon? Aya bae nu dicarioskeun pikeunan, pikeun tanbeh urang sadayana. Naon carita anana Kanjeng cak malaikat cak Jabir teh ieu cenah.
Urang ceritakeun dongeng sagedik siap kuping dongeng? Siap. Siap kuping dongeng siap? Dongeng sagedik mangga rek saraya teunang mun panitia wala kasare. Nonton-nonton beres urusan jeung kula. Kayak itu hadir meluk sare gitu jadi masalah seperti ini Allah wakar. Nabi eta malaikat Jibril ngabejaan ka urang kabehan bahwa sateacan Kanjeng Nabi aya jalma anu umurna 500 tahun. Umur sabaraha ku? 500. Bari jeung nu umur 500 tahun eta kacan pernah teu dipake ibadah dina salila 500 tahun hirupna. Hayu urang pan umur pan luhurna ge aya nu 100 tahun aya? Aya nu 80 tahun aya? Geus teu pati reh rotel urang nya. Eta mah umur 500 tahun ibadah teu eureun-eureun. Bahkan hirupna ge ngan sorangan doang ayana di pulau. Pulau didinya lebarna 30 hasta. Bisa jadi urang jangkepkeun bahasa meteran, meter belah baheula mah lebar pan hasta panjang. Lamun hasta urang mah paling geus setengah meter. Lantaran diceritakeunna zaman baheula, zaman sadacan aya Kanjeng Rasul, bisa jadi hasta lagi panjang. Maka aya lebarna 30 hasta, panjangna 30 hasta, oge luhurna 30 hasta eta pulau. Ayeuna di mana? Di tengah lautan. Ai lautan luasna lautan eta aya 4000 parsa. Lamun cak ahli ngaji 4000 parsa saparsa teh cak mayoritas ulama 7, sekian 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 kilometer. Sok ditingali dina jamur. Saparsa eta 7, sekian sekian kilometer. Berarti tinggal ngalikeun 4000 kali 7 sekian kilometer. Ka sumber cai tawar tadi anu aya di tengah lautan dikersakeun ku Gusti Allah aya cai tawar jeung Kang Mamandalima anu biasa sataun sakali dialana eta mah unggal wengi tiasa diala. Salila 500 tahun naik turun dina ibadah eta jalma sampai nyuhunkeun ka Gusti Allah. Gusti abdi mah ieu ibadah salila kieu hayang amat ajal ngajemput abdi teh cak eta jalma ka abdi pas kujina sujud. Dikersakeun ku Gusti Allah ajalna datang maot manehna keur waktu sujud ka Gusti Allah. Maot ceritana beres ta urusan dunya. Pas maot ku Gusti Allah dicarioskeun ka malaikat. Hei malaikat anu tadi paeh teh cak Gusti Allah wayahna geur asupkeun ka sorga bi rahmati cak Allah. Asupkeun eta ka sorga teh ku sebab rahmat aing. Jakeun ku malaikat. Hai mak, mama mau tadi paeh ya. Heeh. Oh, 500 tahun teh ya. Lajeng mama anu ibadah teureun ya. Ayeuna mama paeh, ayeuna diasupkeun ka surga. Tapi ka surgana catetan bahwa mama ka surgana teh ku sebab rahmatna rahmat Allah. Akhirnya kumaha tajalmi disebutkeun rahmat Allah tetarima ka malaikat. Hai malaikat, kula tetarima teh aya. Bahwa kula mah asup ka surga dari rahmat Allah. Tapi ku pagawean kula 500 tahun ibadah ka Allah. Dibejakeun ku malaikat ka Allah. Gusti, eta protes jalma nu asup ka surga tadi. Hayang ka surga teh hayang gentle manehna mah. Mung kuroh mah Gusti eta mah sebab pagaweanna 500 tahun. Teu bisa cak Allah tetep kuroh mah aing. Wah gunggung eta malaikat jeung jalma nu maot tadi aina cak Gusti Allah. Eta hadiah bae sakalian ka budak. Nah, tajelma cenah ka surga nyebutkeun ku pagaweanna. Ditaroskeun neulangan ka Gusti Allah, eta maneh cicing sorangan bae nya cenah bisa hirup sorangan bae di lautan seperti itu tersara. Kersa Allah ngajawab manehna. Saat nyieun cai tawar di tengah lautan anu cai asin caksa, Allah nu nyieun. Saat ngersakeun aya buah dalima anu biasa sataun sakali di alam eta mah sapeuting sakali, Allah cakwe. Saat ngomong Menta tersunjur mana Allah jenah. Pan siapa ngomong segala Allah tapi eta nentang bahwa eta amal sorangan anu ngasupkeun ka surga. Tetep Gusti nu ngasupkeun ka surga mah eta teh amal abdi 500 tahun ibadah. Akhirna kesel Allah marentahkeun ka malaikat. Hei malaikat, ayeuna mah tuntuna geura hisab. Geura itung eta amal nu 500 tahun antara amal nu dipigawe 500 tahun eujeung nikmat anu katarima ku manehna. Kira-kira gede amal apa gede nikmat anu ditarima ku manehna.
pas ternyata nalika dihitung eta kanikmatan anu dipasihkeun ku Gusti Allah jeung ibadah 500 tahun dilakukeunana, ternyata ibadah 500 tahun teu kapeser nikmat pandeuleuh-pandeuleuh acan. Akhirnya jalma anu samodel kitu anu ngasebutkeun al-abidul mukmin jelema nu ibadah tapi megatkeun kana rahmat Allah, ka mana lupatna ka neraka tuntunna lantaran geudeung eta ibadah doang kitu bisa nembus kana surgana Allah lain ku rahmatna Allah, padahal nu 500 tahun ibadah caplang teu kabeuli mata-mata acan komo ur. Enak urang aya nu 100 tahun tadi ditanyakeun rada tepati aya. Nusa 80 tahun tepati aya. Bari jeung urang ayana di masjid ge sesa urang mah kabehane. Nu 80 tahun cicing di masjid, rajin di masjid, sesa urang mah sesa tepati di masjid. Anu daek ngaji sesa tepati daek ngaji. Anu rajin salat rada sesa tepati daek kana salatna. Sajaba nu dilakukeun kabagusan urang hampir sadayana ge sesa sesa tepati leungeutna. Aina mana jeng nembusna orang hitung-hitungan nu 500 tahun bagi tengah peser paningali na jeng paningali di mana komo orang mencuplak caplek. Maka tidak sebab itu orang yang dekat kakang tim Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak orang nyuhunkan sapati kakang Rasulullah sallallahu sallam, nyuhunkan kariduan tikus di Allah subhanahu wa ta'ala, tidak sebab itu ngarah orang bisa ngacul rahmatna Allah karena sangat lupa ku sebab rahmatna Allah subhanahu wa ta'ala. Dibuktikan ayana, dibuktikan ayana bukti rahmat di Gusti Allah. Kurang kapandean jamaah masjid Jami Al-Qurban bisa ngalaksanakeun anak, nah sebabnya hasil jerih payah pemikiran itu saatik jelema nu boga pemikiran tapi tengah pikir muludan. Teu saeutik jalma lain urang-urang dieu bae lain urang kapandean bae nu loba duit, tapi teu saeutik nu loba duit teu ngayakeun muludah. Teu saeutik jalma teu boga anu tanaga, tapi teu saeutik jalma boga tanaga teu daek ngalaksanakeun muludah. Tapi urang kapandean mah paripaos teh mah aya tanaga, aya pikiran jeung aya hartana digolakeun ditasarufkeun kana Maulid Nabi, maka eta jalma sami sareng urang bisa ngajul kana kariduan Allah. Kariduan Allah anu bisa ngaturkeun kana rahmatna Allah, tidak sebab rahmatna Allah bisa urang ngajul kana surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tidak sebab muludan sangat luar biasa. Urang ceritakeun menurut Syekh Abdullah bin Isa Al-Ansori dina kitabna disebutkeun di zaman sahabat Ansor aya nu ngaran Ki Abdullah Abdullah bin Isa Al-Ansori nyeritakeun aya Nini Kolot. Aya Nini Kolot. Eta Nini Kolot ibu ibu kayaknya lamun tos saja meliwat separapat ya ibu si bohong. Nini moga anak hiji lalaki. Nini pegawai dengan ukur tukang ngaput. Tukang ngaput. Alhamdulillah si Nini maut. Memeh maut diserahkan nyata artos dengan ukur sadinar kami jadi putrana. Jadi mautna ibu eta putrana gaduh tirkah, gaduh ditinggal tinu jadi ibuna sadinar. Dari dina hiji mangsa eta sapamuda anu gaduh harta sadinar tadi meureun beres maot ibuna tos beres dirokoya kalangku ka kapandean. Di kapandean anu kumpul-kumpul di masjid siga kieu. Sok ajeuna calik dina emper masjid ilubiung. Dan di masjidnya diacarakan Maulid Nabi anu sakumaha ngalaksanakeun Maulid Nabi. Sederhana pan Maulid Nabi mah annal iktina abi maulidihi sallallahu alaihi wasallam wa dzalika yasulu bi itami ta'am wa qira'atil Qur'an wa dzikril qasaidin nubuwiyah. Sederhana urang ngalaksanakeun maulid mah ka hiji bingit amit to'am wa wa qira'atil Qur'an wa dzikrul qasaidin nubuwiyah. Tina sebab itu calilah eta pemuda di masjid beres ngayakeun muludan jam 12 beres ieu ngalaksanakeun muludan urang kepandean tadi, meunanglah eta berkat uih karompok
barang kuih karopok sare, barang sare ngimpi, ngimpi kiamat. Dina impianana eta kiamat sadayana masyarakat kapandean digiring ku malaikat ka surga kabeh. Hayang ka surga hayang. Ibu-ibu hayang ka surga hayang. Hayang geura apa hayang engke? Hayang geura ka surga teu? Urang siap ka surga sadayana siap? Makanya mudah-mudahan orang kumpul naikna sababiah di Masjid Jami Al Furqan. Mudah-mudahan jababan orang kinjaga kumpul di surga na Allah. Amin. Asup ka surga kabe bari aya ngaranan. Oh si anu eta kamarna. Oh teka bayangkan jangan pernah ningali anu samodel gitu. Karena pangringan-ringan na surga, panghampang-hampang na surga dan asup ka kamar urang eta nembus ka tempat urang eta nembus tilu gapura. Pangringan-ringan na surga eta nalika urang nekat tempat urang ka gedung urang, reka gedung urang eta urang ngalipat ngaliwatan kana tilu gapura anu tilu gapura eta ditungguan ku palayan-palayan anu galelis. Cak lalaki geulis. Tapi di surga mah teu aya sifat cemburu. Teu aya ngaran awe cemburu. Karena naon? Karena di surga mah eta mah hasil amalia keur waktu di dunia ibu-ibu. Semakin ibu-ibu di dunia na bageur sagala-galana, maka di dunia na ge eleh ku ngaran bidadari mah. Karena sing kade saingan di akhirat mah beda jeung di dunia. Saingana jeung bidadari nu halera. Anu kalima kadang-kadang saingan jeung nu kedeuwul. Ya, kadang-kadang ayo di surga mah jeung bidadari, tetapi ibu-ibu anu rapi anu bageur kasalakina mah insyaallah bidadari ge eleh. Karena teu aya dirupang cantik-cantikna di akhirat terkecuali pamajikan dunia anu bakti kana jadi salakina. Ibu-ibu sadaya bakal jadi ahli surga anu panghebat, amin. Wah, asup ka surga kabeh urang kapandean geus aya ngaranna masing-masing. Ngan beda dinya tipeuna. Aya nu tipe 23, tipe 36, tipe 49, 50 sajabana tergantung urunan-urunanna. Alah kesarua. Atunya kira kurang sarua tuh kira-kira. Numere 10.000 ikhlas, numere 1.000 ikhlas, numere 1.000.000 ikhlas. Aku lebih gede kan tipu lah di tipu lah. Kira kurang sarua. Kira kurang tandu dengan ukur sagantang. Hayang menang puluhan ton kan tuh mungkin bro. Ya gitu. Nah anu jelas kok tapi asup bu. Asup kasur gak. Tinggal si pemuda tadi. Neng asup cak dayang kayak mana ke mana neng asup eta aya ngaran abdi nya aya ngaran kan mana mah can gahak bisa asup ka dinya kunaon kitu bareng teh ilmu muludan aduh eta teh ilmu muludan jeung karunya teh eta uyeh lah bae aya mah paling gede teh asup ka surga gorengnya budak eta langsung isuk-isuk nyebutkeun wallahi la usarrifuhu illa fi abdil akhirat. Mual kula demi Allah Gusti, kaula mual ngaluarkeun kana hirinan kana harta ibu kaula terkecuali dina urusan akhirat. Ie harta anu sadinar teu dijual ku kula ka petir, langsung teu dibelanjakeun. Langsung isukan belanja manehna. Pan aya mah teu kabagian muludan. Isukan belanja manehna ka petir. Dibelanjakeun nu atos sadinar teh ya, dikumpulkeun nu aya di Masjid Kapandean tadi karompokna. Dikumpulkan diondang sadayana diondang kadinya barang diondang terus beres diondang dongkap sadayana ke rompoknya langsung main acara mahmu ceramah tema diomongkan hai dulur-dulur sadayana naon sababna kaula ngondang ka sadayana lantaran kaula terwengi ngimpi bapak-bapak nu hadir aina geus asup ka surga kabehan ngan kula anu teu lantaran teu ilmu muludan ieu kaula kumaha mah deuk ilmu muludan ieu hayang asup ka surga Allah Subhanahu wa taala. Akhirna kumaha? Muludan lah anu sakumaha doang kieu binangkana teh mah. Eta manehna nyieupkeun atos sadina wengi beres jam 12 marhaba sagala naon-naon sagala-gala. Wengi na ngimpi papanggih jeung sa, papanggih jeung ibuna. Ibuna kumaha? Teu kabade ibuna kurinceum seueur hartana. Eta dina kongkorongna luar biasa antik galal deh teu jarana bleh. Gulana seueur malah kekorontong sagala pakaian sagala-gala pakaian hebat kabeh ditanya ku eta si pamuda ieu saha ibu ieu teh ibu maneh teh diraku ja ibu keur paehna ge dinini kolot ibuang ieu cenah apa di surga mah paeh dinini nya sadayana ge usiana 33 taun teh anu karipun ku teh anu garora di surga mah galulis kabeh
Nah, eta kacida bungah nasi anak ya. Ditaros ku anakna ieu ibu kamulyan ti mana datangna disebutkeun cak ibu dan jaza Allahu bil khair. Mudah-mudahan Allah ngabales kana kahadean maneh anak lantaran maneh geus nasarupkeun ditinggal ibu anu sadidar dibelanjakeun pikeun Maulid Nabi ieu buktina doa ieu. Maka mudah-mudahan anu parantos ngorbankeun hartana saperak jeung leuwihna singkat panggih urang sadayana lamun aya tirkah menjadi indung jeung bapana anu tos saya mudah-mudahan wengi ieu jeung kapayuna indung jeung bapa urang anu tos teu araraya ahli-ahli waris bangetare mudah-mudahan dipaparin kanikmatan di alam barjana ka Allah Subhanahu wa taala amin. Eta seperti itu maka jolma imam sapayu imam sapai nyarioskeun saha-saha jalma anu daek ngaluarkeun hartana, anu daek nyadiakeun ka mamanana, anu daek ngondang ka papadana, bade ngalakukeun kabagusan dina Maulid Nabina, mangka eta jalma bakal dikumpulkeun jaga jeung pangkat syuhada jeung pangkat solihin bari ditendena wayah dulu bi jannatin na'im, bakal ditempatkeun dina surga na'im Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alami mangkat disifat seperti kielah teu aya sifat karaguan saeutik yang urang pikeun kagungkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semakin urang mika cinta ka Kanjeng Nabi tumbuhkeun urang ngaras seueur urang rasa cintana lamun rasa cinta geus tumbuh jeung kalobat maka sifat pengorbanan urang ka Kanjeng Nabi utamana naon anu dicadak dina pada syariatna urang akan bisa melaksanakeun anu sesuai kemampuan urang sadaya anu pada akhirna urang sing dipaparin syafaat ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapa hadirin sadaya anu dimulyakeun ku Allah panginten cariosan demi cariosan seureu anu kacaleto mudah-mudahan sanaosa sakilas sanaosa kalumit sanaosa singkat samudra kieu sing aya manfaatna urang sadayana alhasil tina sebab urang ngalaksanakeun ieu mulidan tumbuhkeun rasa cinta urang ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibuktikeun naon rupi nu dilakukeun urang siang sareng wengina daya jabat iwang eri kurang ka Allah bin eri takang di Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu saja panggitan yang biasa disampaikan mungkin pangapunten dina segala kekurangan anak hatunun dina segala perhatosan anak sekian dan demikian wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.